Bapak Ibu sekalian, hadirin tamu dan keluarga yang berbahagia, terimalah persembahan upacara adat Sunda Mapak Panganten bersama Yostin Bridal, Ruby Wedding Organizer, dan Sanggar Panghegar. Ajak tantungna lembok dauna hibar kembangna lebet buahna petikeun di akhirna. Gusti nu Maha Agung nu merbeng sadaya alam nu kagungan kun payakun nu pagetan jeran mana kasipatan Rahman Rahim malawal asmana asih nama kung nakmong kagusti ti abdi-abdi nu laib nada pangraksa pangaping rekak pola pengarana jurung laku ti karuhun rengkak pola nu barana jurung laku ti karuhun kia prasasa nu setra sun sampun penggawa geral mungsun benjang utama bahasa nintagah kencana bagi kini satria anu sakti kebukian uji melapati akirabi layak teh ngadu perlama dalam hidupku Gusti. Kuku pengku jengku mati tawis ka umat Gusti cek lungsur ti kahyangan rau urang papagu urang sadaya
Kecap. Ari siwa walak geus biasa. Bagian aki betara digoongkeun, Be. Hapunten anu kasuhun hampura dodepe maksud wa karengkap di payun lain ujug jeung takabur saking jimah jeung gumira cuuak panggih jodoh dok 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 Bang nini zaman ayeuna mah ditinggalkeun ge geus make Android. Ari nini di mana? Ambu di parapatan depan di gerbang payun ari apa di mana? Kakarak nepi ka parapatan 5. Sok atuh ti parapatan 5 mengkol ka kenca. Tuluy ka katuhu. Tuluy lurus. Assalamualaikum Abah. Asyampuras. Oh, itu kurnyong di dapur. Pamajikan jika nate merotahnya bunga mawa beas mawa opak kadinya wajib ulen rojok bola kabut aja tangisikeun hadiah ngisikeun ayana jangan dulu itu siapa anak saya ayo tur masanyeun aduh ayat aduh ampun apa majikan dewek mama kadang kitu namakan wae atutung hitung kawal jang icu ayo isikan mangas ulang isikan aja aduh Abah. Ini teh saudara rame gini aya naon atuh Abah ya naon sedik teh urang teh boga kabunga incu urang geus panggih jodoh urang bungakeun ku urang hibur ku urang ayeuna oleng panganten di papa upacara adat Pasundan engke wengi masina kurwok-wok Abahnya kodena teh tadi pohon ini hari nyama merek mantuan wa diareup sok arek dilatih heula moal dilatih heula sok dilatih wa sing sae izin ku owner SIM kuring Teh Yostin Abah Ibu Yostin wilujeng angkat ke Arabnya sauna teh bari angkat tahun ayeuna wilujeng Ibu Haji Yostin sok dilatih heula ku wa hiji dua tilu Allah ngisitkeun dileyak aduh ampun anu nyuna sok bari nyanyi bari ngawe yo melingsir Allah itu kemana bagus setiamu ayo orang papakeun ijo orang hayu orang papakeun awak tos cangkeleun awak tos siang aturan tara jenang geus sabageus ngampara lalang geus disinglarkeun bareng Bang Timur Jalan Gede Sasapuan Raden Ratu menak anak king baeling ge baelegah calik dana kursi gandeng gilang kencana kabagjaan keur hidam duaan bae anak king Ratu pasih ngajatuh rami panganten istri pameget ngajatuh kaprok yang inco aki aja baru dak inco aki rasakeun bagia dede anak king haturan nulujeng datang kasadayana haturan munggah haturan wilujeng sumping haturan wilujeng
Ibu hadirin seperti mari kita saksikan bersama tarian persembahan Sanggar Panghegar bersama Justin Wedding Organizer. Pangkihu mato balakum minanisa bebarengan seuyuh tenden dihandalam hem kesan sampereun tunda dihanjuang siang kesan alain peranti cokot bawaun diturban kumandapun diwadahan cupu maning astagali dibaca kunan aliwat anu rancage basana anu rancing serasana dinantu anu hayang dilalakonkeun. Lalaki sajati lalanang jagat mal ungkut kalinduan mal gedak keanginan pancek ancak dina pamadeganana rek satia satuhu panutan kajungjunan jungjunan kapanutan rek ingin dina janji rumah tangga sehidup samati Baik Bapak Ibu yang saya hormati, dan berikan tepuk tangan untuk Sanggar Panghegar. Kaprok nurame kau Sanggar Panghegar. Bapak Ibu hadirin anu kusipkeun ibu hormat, sok kantenan ngiring dipoto diabadikeun. Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya, namanya sanggar ini adalah merupakan sanggar yang terpilih yang ada di sekalian, hadirin tamu undangan, keluarga yang berbahagia, ratusan mata menatap kedua mempelai Ria dan Andre bersama dengan kedua orang tua tercinta untuk cinta yang luar biasa. Sanggar Panghegar. Bapak Ibu sekalian hadirin tamu undangan keluarga yang berbahagia, sekali lagi berikan tepuk tangan bahagia untuk Ananda, Ria dan Andre. Tepuk tangannya.